Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci. Urang sadayana dugi kadanget ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ate official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, langkung semangat kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongeng. Nging hilap di like, di komen nya nu seueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitu nya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Gampil cara ngabagikeun nama di carana disalin linkna terus dibagikeun dina media sosial, tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadai dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktu, sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan. Urang lajengkeun deui, kumaha lajengna? Sor cikopina, betot simbutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung tes. Nanging teh eta tindakan kula sakabeh peuting tadi aya anu cobi-cobi ngahalangan nyai, dihalangan tah ku sabaraha urang jalma anu ngarasa dirina boga pangarti. Cek si Rojak. Baru nasaha eta teh Rojak? Cek Nyindur Gandini timbul rasa kapanasaran sabab asa kakarak deui aya jalma anu kumawani ngahalangan kana tindakan para karaman carok ireng. Nu kahiji Ki Astanu salaku pupuh lembur Katut Baladna, terus dua jalma deui ngaranna Panca Katut Sadewa. Sadewa teh budak rumaja kenetea anu kungsi ngaruntukeun anggota karaman Curug Sangiang nyai, kitu manawi Nyi Ratu? Ai, ku tante kitunya. Mampu dirubuhkeun ku pihak Andika? Hampir imbang Nyi Ratu. Pihak lawan, pihak kuring, hampir pada rubuh. Mun seung teu make akal licik mah Nyi Ratu. Ai deui eta ning bet bisa kitu Rojak? Masalahna mah Nyi Ratu, kuring mimiti kapaksa kudu adu hareupan jeung pupuh lembur anu ngaran Ki Astanu.
katut dua murid sarta tetela pangarti kuring jeng pangarti si Astanu dina kayaan hampir imbang. Tapi sanajan ti kitu tetep we mentarung diteruskeun nepi ka rengsenama. Si Astanu bakal kasoran ku diri kuring. Sabab manehna mah geus kolot. Ngarumasakeun geus kurang napas, kitu tanya ratu. Ari dua muridna eta kumaha? Nyidur gandini harita bari jung nangtung nyarita kitu na teh. Sedangkeun murid-muridna mah diungkulan ku dua batur kuring hiji lawan hiji nyai kalayan pihak musuh anu kadese sarta larubu ngan palebah kuring arek merenan si Astanu ngadadak harita teh anu datang ngahalangan kana tindakan kuring Nyi Ratu. Tapi pangatina mah teu sapira eta oge manehna anu kadese ku kuring Nyi Ratu. Eta geni kumaha bet bisa disebut meh imbang atuh? Pan aya sisa dewa Nyi Ratu. Balad jalma anu anyar datang tea ngahalangan kana tindakan balad kuring anu sejena mangsa nyulik wanoja anak warga. Tadi hadang ku eta budak nepikeun kadarna tarung terus ka desena. Ngan untung dua balad kuring anu geus ngarubuhkeun murid si Astanu hideung boga akal supaya sisa dewa teh terus-terusan ngalakukeun tindakanana. Nindak balad-balad kuring nya si sadewa diancam mun keukeun neruskeun tindakanana maka si wanoja anak warga bakal dibinasa hareupeunana kitu teh Nyi Ratu. Oh alus terus kumaha deui tah ari geus kitu Rojak? Nya ku kituna si sadewa teu wani deui ngalakukeun pamolah sabab embungeun ari nempot tawanan dibinasa langsung mahareupeunana. Nya geus kitu mah kuring sakabeh balik we bari mawa babandang tanpa aya nu ngahalangan deui kana tindakan kuring Nyi Ratu. Komo si Panca mah ngadon molohok bengong teu menyat deui. Hade Andika sakabeh memang hebat Rojak. Hebat pokona mah. Pinter, calakan, teu salah. Kula milih Andika jadi badega satia kula teh Rojak. Hehe. Rojak atuh dilawan Nyi Ratu. Beki bekah we jigana teh liang irung si Rojak dipuji kitu ku Nyi Durgandini. Nyi Durgandini kadenge cumarita deui. Alus. Tapi geus ayeuna Andika ajakan anu sejena seperti biasa. Engke penting nyadiakeun tempat sakumaha mistina. Pikeun kula mandi cigetih kembang parawan desa anu masih kene suci. Ayeuna mah kula arek jajab ka sukaheula yeuh. Jeung panganten anyar kula kade tong air ngaganggu saurang oge. Oh mangga siap Nyi Ratu. Dilajeng. Dirawasan we sing kekengingan Nyi Ratu. Si Rojak gancang undur diri ti hareupeun Nyi Durgandini dituturkeun ku nu sejena anu jempe tembil nyarita. Nyi Durgandini hiji wanoja anu memang resep ngumbar nafsu birahina mangrupa ngagunakeun cara sangkan katingali awet ngora jeung umur aslina anu memang geus liwat ti 100 taun teh bet ayeuna katingalina jiga ngora bae jiga geulis rupa jeung deui korbanate sok bari ditenung supaya teu sadareun kana naon anu karandapan saperti halna ayeuna anu karandapan ku Dadang nasibna mesarua kawas jajaka sejena. Jajab kasuka jeung Nyi Durgandini diajakan langsung daek tanpa sadar kana naon anu dilakukeunana ku dirina harita. Sarta naon tumrapna tangtu saripati dina badan korban kasadot ku ilmu khusus di Nyi Durgandini. Mangsa ngalaksanakeun pamaksudanana. Kalayan lambat laun
korban jadi gering ngalang layung jiwana, bahkan moal ingeten ka dina sorangan oge boro-boro ingat ka batur. Korban mun geus nepi ka kitu ku nyindurkan dini oge sok terus dipiceun sabab ngarasa geus teu guna. Kancang na carita kocapkeun dina wanci peutingna. Para wanoja, para wandesa kadenge kokoceakan harita teh. Nalika digiring ka hiji tempat khusus, terus leungeuna katut sukuna dibagudeud sirahna malika handap. Jerit, jerit si wanoja jejeritan. Menta tulung. Tapi saha anrek nulunganana, hamu aya anu bisa nulungan. Ampun, ampun, kuring tong dipaehat, lepaskeun, lepaskeun. Cenah cek eta wanoja, bari ngalengis, juh kuci mata. Kalayan harapan, kabeh bisa sadar jeung karunya kadirina. Terus daek ngabebaskeun, jeung mulangkeun ka pilemburan. Tapi naon hartina kajen cerik balilihan bijil cimata getih paribasana. Da mual di waro ngadon ditembalan ku seuri iblisna para karaman anu ngacirim jadi manusia. Si Rojak selaku anak buah kapercayaan nyindur gandini harita geus sadia bedog jeung tande geusan ngalaksanakeun pancen sakumamistina ti nyindur gandini di Bandungan ku balad-baladna anu sejen. Cicing nyai, cicing tong ciri sebab naon anu karandapan ayeuna geus jadi takdir nyai. Sumbangkeun we getih keur kamakmuran ratu kula nya. Cek Si Rojak teu kirem-kirem nyarita kituna teh. Andika kabe biadab, biadab. Cek Si Wanoja karep ah rek ngomong naon oge. Dewek ngan sakadar ngalaksanakeun pancen dulu. Tempa Si Rojak bari nangtung hareupeun Si Wanoja anu bakal jadi korban. Hiu kuri lapreut-preus kelenceng wer. Tur teu asa-asa jeung luas we ngalakukeunana es tuning taya rasa kamanusaan. Beuheung Si Wanoja disabet ku bedog meunang ngasa nepi ka sapat buntung. Getihna ngagor katandean ku wadah. Badan Si Wanoja tembong kekerejetan sakeudeung. Terus cicing nepi pikeun salilana. Nyawana nepi ka henteuna. Getih ngucur meh minuhan wadah sarta dibawa laju dibahekeun kana wadah kosong tempat paranti nyindur gandini mandi. Kembang tujuh rupa disadiakeun mangrupa sesengitanana. Geus kitu nyindur gandini ganjang hanjat kana tempat paranti mandina dina kayaan ditaranjang. Jeung teu ngarasa geuleuh mandi ku cigetih teh. Memang kabiasaanana kitu meureunan nyindur gandini mah. Ningali bugang pada ngagotong oge jauh karasa rumasa atawa karunya. Eueuh seutik-eutik acan ras-rasan ri ka manusaanana. Cah, cai getih harita bubuluk bukan jika ngagolak. Ngeum dina eta cai getih pikeun nyidur gandini mah matak tumaninah merenah. Nyidur gandini teh awakna memang sampulur bersih koneng umya sareungit ku kekembangan. Moal aya nu nyangka nyidur gandini teh geus nini-nini bongkotan ngagem ilmu siluman. Beres mandi nyidur gandini terus disalin baju celengok pipi dadang anu keur ngagoler peureum di juru enggon teh dicium kawas pamajikan kasalakina we
Tapi dina kaayaan keur kitu, ceuleuy nyundurkeun dini tembong ngadadak kerancung utek-utekan hirup. Ngadengi aya sora lengkah jalma. Ngadengi aya sora lengkah suku hiji jalma. Kadengi napas lalaki, jarakna memang anggang keneh. Sedengkeun anggota karaman keur arindit ngakut wadah rek dipiceun. Kurut wadah kurut cegetih rek dibawa ka wahangan pada digotong. Sat gibeg las. Nyidurkan dini terus lagi bagian awakna serta jirimna langsung ngalengit di eta rohangan. Indit ngagunakan ilmu sabda silumana. Kocapkan kayaan di luar. Sora sato leweng kadenge patembalan jeng sora ajak di kajauhan. Nambahan geuman we di eta wongkon alas karamat. Tatangkalan baradag jeng karolot dang daunana ngajarumpluk. Akar-akarana gerlede bari remet mehese ngalengkah. Tapi pikeun Ki Astanu anu harita kakarak nepi ka eta wewengkon teu bisa kahalangan jeung teu karegok deui dina lumampahna. Bari sakitu mah kaitung tereh lumampahna teh sabab teu kungsi reureuh di jalanna sabab hayang buru-buru nepi ka tempat anu dituju poho deui kacape. Keur anteng-anteng Ki Astanu leumpang sorangan, ujug-ujug ngaranjug kaget. Nalika ngadengi aya sora awewe. Cane mungkin jirim, awena mah harita nyarita ditujukeun ka Ki Astanu. Hei Kisila, nasaha Andika? Naon maksudna Andika bet ngambah kaya tempatna? Cek sora nyidur gandini anu mungguh ngandung awehan bari cane mungkin jirim. Ki Astanu anu memang cukup masagi kupangarti tina kaget jadi timbul kurasa kapanasaran jeng kawanina. Ki Astanu gancang nempas kana eta sora. Kuring Ki Astanu nasa Andika, kuring yakin Andika memanusia lain jurik dele. Oh iyanya, anu ngaran Ki Astanu tehnya, wanohkeun. Ngaran kula nyidur gandini anu ngawasa alas karamat deuleu. Ki Astanu ngahuleng sakedeung. Waktu ngadenge kana pangakuan nyidur gandini. Ceuk pikirna, jalma anu ngaran nyidur gandini memang hebat elmuna. Bisa nyarita sorana wungkul can katingali jirim. Sabalikna Ki Astanu oge memang hebat bisa nembalan sora nyidur gandini tina jarak anu jauh. Tembungkeun jirim Andika mana jeung tujuan kula ka dieu tayalian arek nindak anak buah Andika nu geus kumawani nyulik anak kula. Mana ayeuna anak kula? Gancang bebaskeun. Ceuk Ki Astanu tandas. Alah, telat atuh. Anak Andika geus jadi milik kula, Ki Astanu. Mending oge Andika gera balik diwe. Balik ka ditu, tong teruskeun karep mun hayang salamet. Anak Andika mah geus diseuseup sari kalakiaranna ku kaula deuleu Astanu. Langsung nguntab panas hate Ki Astanu. Diusir kitu bae ku eta sora. Pok deui nyarita ditarikeun. Cekula gerak keluar tembong kenjirim Andika sangharepan kula sebab terido anu jadi anak jadi korban kejahatan Andika. Ceuk Ki Astanu beki tandas nyaritana. Diselang ku ngeluna haseup kandel laun-laun ngawujud jadi jirim nyidur gandini kadenge nyikikik seuri. Nempok itu ngarengkog Ki Astanu dina waktu harita sebab nempok dihareupeunana nyindur gandini anu wandana sakitu ipisna dina make pakaian jeung rupana memang geulis. Ngan Ki Astanu oge surti
nyidur gandini ibarat hiji iblis anu ngabungkeuleuk manusia. Sabab talajakna mungguh mahiwal tinu sejen. Tur teu saeutik balarea geus pada nyaho ku kaganasanana, kagarangan jeung kakajemanana anggota karaman carok ireng anu dipimpin ku nyidur gandini. Ki Astanu jadi sadar karena kayaan manehna teu wani gagabah dina ngalakukeun tindakan. Sakali deui kula menta kandika bebaskeun anak kula sarta kukula bakal digantian ku barang anu berharga anu bisa nyeugemakeun kana hate Andika Durgandini. Naon bae pamenta Andika, kukula bakal dibikin asal bebaskan anak kula. Oh, tebisa gitu, tebisa Ki Astanu. Sabab non rupa anu geus lumaku kalayan dina katangtuan kula wayahna, moal bisa dibalikeun deui deuleuh. Anak Andika geus jadi milik kula. Nangarti Andika Astanu? Renghap. Ki Astanu rumenghap narik napas panjang, nahan getaran amarah dina jero dadana. Singkarunya, anak kula masih panjang harepan nyidur gandini. Omat, bebaskeun anak kula. Lamun anu jadi anak dibebaskeun, kula janji moal ngisi kudi deui hirup anjeun deuleuh nyidur gandini. Ki Astanu nyobaan deui nyarita anu hade. Sugan jeung sugan nyidur gandini nyumponan kana pamentana. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balat ATE official. Peun atunya ieu dongeng teh kurang cakapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sejamit mungkur amit mundur di payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.